Tak eta aya satu dongeng ketika dek berangkat menuju Mekah orang Baghdad, seorang wali Allah dibarengan ku murid-muridna. Begitu datang ke Gurun Sahara, Gurun Sahara aya naon kitu ngaranna gubuk. Lantaran kapentingan akhirnya sore-sore mampirlah kadinya. Aya penghunina wanita awewe. Begitu datang kadinya tingkahna lain, bahasana lain, jeung teu mengenal ka agama. Nyana cicing wali jeung santri-santrina neuleut tingkah awewe. Begitu disuguhan cai, caina panas luar biasa. Di samping panas asin ngaleuwihan ti uyah. Ngaleuwihan uyah naon atuh nya? Asin ngaleuwihan. Dihidup eta wali siripit. Oh, tuh ieu mah lain inum. Nganasehatan wali makan teu eureun-eureun nganasehatan. Bi ieu kampung kadi jauh kaditu jauh hanya aya sababaraha gubuk kukula ditigalingan tilu. Cek jada. Dahareun jeung inumeun sakieu ayana ieu kan geus lain rarasaan. Mun hayang ngeunah nginum ka kota tuh Baghdad di dieu sabaraha puluh kilo datang tadi. Atawa Iran tuh di dinya hayang inuman naon bae, susu, kopi, kopi susu, jahe, bahkan jahe-jahe aya. Dek hayang nginum naon di dinya ngeunah, hayang panas, hayang tiis, hayang sedang aya di dinya. Teu perlu cek awet, teu perlu cik pan bisa ngajawab kos kitu. Teu kebel datang salakina mantas moro, ternyata anu diboro ku nyata beurit beurit beurit. Kaget wali teh kok beurit sih. Tidinya ka pamajikan asakeun asakeun suguhkeun. Cek wali aing disuguhan beurit. Santri-santri kawe aya 50 ya. Mau tidak mau setiap nu datang ka dieu kudu nginum, kudu dahar. Dahareuna saaya-aya teu bisa henteu. Ci cek wali teh kan ieu haram cek hatena teh. Tapi diicip-icip abeh kadele doang aja dilepehkeun diicip-icip. Hi cek teh si daging kos kieu. Lepehkeun. Dahar. Lamun teh dibunuh wae. Waduh. Tadi orang hayang ngiuhan tentem maksudna abeh ngeunah wudu salat tapi ternyata kos kieu. Ya lantaran wali mah sieun la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ya otomatis nganasehatan, Pak. Lamun hayang makanan anu ngeunah di berbagai jenis daging, rek sapi, erek kuda, rek onta, jeung berbagai daging-daging domba, embe, ikan itu kota Baghdad, belah itu kota Iran. Ndek hayang pasakan bentuk naon, nu asin, nu lada, ih araraya, nu amis. Araya kami ulah model kos kieu ieu. Ulah sok hayu nganasehatan ka aing. Sia mah sia bae, aing mah aing bae. Wali kan berarti berpikir, oh horeng orang Baduy mah teu daek narima nasehat. Kunaha kumaha nyana be urang Baduy mah teu nyahoeun haram, teu nyahoeun halal, Baduy. Henteu nyahoeun nyana mah ngeunah, teu nyahoeun teu ngeunah, kos kitu bae. Teu daekeun narima nasehat. Sakitu geus dipantengkeun nasehat ka Gusti Allah. Gusti tanpa aya embel-embel jeung muatan. Abdi teh dibere tugas ku Gusti ti tangga nasehatan. Iraha manggih munkarat, iraha manggih kitu maksiat. Abdi teh sekemampuan abdi nganasehatan. Ieu ternyata orang Baduy mah teu bisa dinasehatan. Teu narima Baduy mah. Matak di urang ge lamun henteu narima nasehatan Baduy. Baduy teh Baduy. Eta lah kos kitu. Kulantaran nganasehatan, nganasehatan diancam. Lamun cicing di dia buluh ku aja, kecuali berangkat, berangkat. Aing teu perlu nasehat cak urang Baduy itu. Segala ceramah segala naon. Julukan sejuta ubat, 1000 umat. Bohong. Amplop-amplop kene. Sial teh Baduy. Kunaon jeung ngereweng kitu teh Baduynya. Masya Allah tambah nanti aing teh mah. Eueuh di ditu mah ngereweng kitu. Nah, ayeuna berangkat balik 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 cek kiai cek wali barang terus lanjutkeun pemberangkatan. Lalakon ke Mekah. Tah menang sababaraha kilo tidinya haus. Perbekalan cai ditanya, weh coba neangan sumur. Aya sumur. Begitu aya sumur cuman eueuh timba. Coba neangan timba, jang neangan cai. Neangan timba aya. Begitu diasupkeun timba kaluhur eueuh aya nu nari. Coba neangan deui timba. Neangan deui timba eueuh deui. 3 kali eueuh. Coba turun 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 turun. Turun salah seorang lep eueuh. Oh naik. Coba susul. Susul deui ku saurang. Eueuh deui. Disusul deui eueuh deui. Beak 50 kabeh tinggal kiai sorangan. Iye. Cek kiai teh aing berarti ieu lamun teu nyusul aing hirup sorangan. Lamun nyusul berarti aing paeh. Lah cek kana teh la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Amanya santri aing paeh aing kudu hirup sosoranganan. Eta kiai bener tah mah kos kitu. Eh kiai nu teu bener lain kitu. Cukup santri bae nu paeh, mama mah ulah. Oh, Masya Allah. Santri ge ditanya, saya menang berkat. Henteu, kajeun mama mah meunang geus alhamdulillah. Nyeri jasa pan eta, nasib santri nyeri. Eh ge lain kitu sia mah menang berkat. Henteu, ye nu mama ye tah jang sararia kabeh kajeun mama mah eta kiai bener. Ieu mah lain. Sia mah menang berkat. Meunang. Mama mah henteu nu sia kadieukeun. Leuwih parah deui eta mah. Kiai tetep turun. Barang turun ternyata horeng lain sasumur sumurna aya guha ke jero eta santri di talian kabeh nu 50. Di samping santri-santri talian loba keneh jelema ratusan nu di talian. Aya nu geus paeh segala rupa. Wow, jelema jangkung gede horeng jawara. Maneh kuari dek ditanya ku aing cak jawara. Namun sia teu akur jeung di hate aing jawabanana nasib sia sarua jeung eta ditalian ku aing moal moal bede dahar datang ka sapaeh-paeh. Munajat ka nu ali Gusti salametkeun abdi. Ulah sok munajat munajat sia. Doa segala nanaon. Ya, aing nanya. Aing teh deuk cicing di nagara. Nagara mana nu ngeunah jang aing? Nagara mana nu subur? Nu dahar mun hayang daging, daging naon bae aya. Mun nginum cai naon bae nu pake kahayang ku aing aya. Ti mimiti panas sedang tiis. Nu amis pahit kudu aya. Lamun hayang awewe nu muana bae nu ku aing dipake kahayang kudu aya. Hiburan sakahayang aing kudu aya. Negara mana mun sia bisa nebak aing deuk kadinya sia salamet, tapi lamun sia teu bisa ngajawab kalian siapa aing. Waduh, cak jana berarti ieu kabeh nasibna teu barisa ngajawab cak hatena ieu. Teu aing ieu tinggal aing ieu nasib aing kumaha ieu cak jana teh. Dibere ilham kan ku Gusti Allah wali. Lamun bapak dek neangan nagara anu ngeunah dahar ngeunah nginum ngeunah kawewe ngeunah sare, nagara Mambalaya sakanyahoan ku kaulama di Irak sadaekna dek dahar naon nginum naon awewe kitu keneh berbagai hiburan di Mesir leuwih dasar tibatan di Irak, Iran sarua bae, Suriah itu keneh, Turki besi hayang nu bual bujurna di Turki susuna ge lain lalagaan. Di Turki mah beuh keur parawanana makan gareulis jasa urang neuleuh di Mekah asal geus boga anak bae turun mesin, masya susu teu kawadahan saember. Turki eta eta kos kitu Turki bae eta andet not andet not andet not. Mesir itu kene nah aya deui nu bedek nya hideung eta di ditu takroni manehna ge turunan ditu ieu sebenarnya ayalah wajah-wajah takroni tah dek neangan kesenangan-kesenangan dek di mana ge aya ngan meureun meureun moal aya nu ngaleuwihan di dua nagara, hiji Mesir, dua Turki. Eta urusan dunia. Tapi ceuk ulama maningan ge ulah kos kitu, neangan mah di mana nu urang bisa tentrem hirup sanajan di kampung, sanajan di leuweung, sanajan di tengah-tengah kesepian kerumunan manusia, tapi urang ngarasa tentrem mah di dinya sorga urang teh. Jasanajan urang cicing di tengah-tengah kerumunan nu rame di kota, tapi urang teu ngarasa tentrem atuh kota tinggal kota, kota teh jadi neraka. Sanajan urang cicing di tempat anu loba pasar, misalnya di jelema anu loba dahareun ambalaya, sayureun ambalaya, kitu kene segala rupa ambalaya awewe, tapi urang teu ngarasa tentrem eta pasar teh jadi neraka. Kampung sepi tapi urang ngarasa teu tentrem, tetep bae kampung teh neraka. Geus kuari mah bapak dek neangan mah urang teh kuari icip-icip di mana anu bisa nentremkeun jiwa urang eta adalah sorga. Ulah dikira jelema jadi presiden haju segala aya, kadieu kaditu dikawal haju hatena teh tentrem can puguh. Jelema nu dijadikan menteri, jadikan gubernur, kemudian jadikan bupati, camat, lurah haju nyana bergelimang dunia jeung jabatan, kemudian hatena teh tentrem sangat can puguh. Kitu keneh hartawan jeung jutawan anu manehanana bergelut di bidang usaha, usahana teh mimiti ratusan juta, miliaran, triliunan, apakah ngajamin kana katentreman? Can puguh, Pak. Teangan ketentraman. Aya jelema nu tentremna ku boga duit, tapi di balik eta aya jelema nu teu tentrem boga duit. Aya nu tentrem teh ku teu boga nanaon, aya nu tentrem teh ku sehat, tapi aya nu tentrem teh ku gering. Sing hade makhluk Allah, Pak. Allah nyiptakeun teh, nyiptakeun ieu teh rupa-rupa ketentraman. Ulah dikira jelema sehat kemudian tentrem can puguh. Ulah dikira jelema gering kemudian henteu tentrem can puguh. Ulah dikira sugih tentrem can puguh. Ulah dikira susah teh tentrem can puguh. Kuari mah bapak coba bertanya kepada rumput yang bergoyang. Dipegoskeun teh mah meureun nya. Bertanya ke diri bapak sorangan, di mana hirup ketentraman? Kakarak cek cenah aing manggihan nasehat model maneh. Lolobana mangan nasehatan teh hayang hebat tah jadi presiden, hayang hebat tuh jadi raja, hayang hebat tuh jadi pengusaha, hayang hebat tuh jadi nu sugih, hayang hebat tuh jadi jawara. Eueuh di hate aing kabeh geus, sebab aing geus ngajajal kabeh, geus ngarasaan. Jadi raja aing geus jakos itu, jadi sugih aing geus jakos itu, jadi jawara aing geus ngarasaan kos itu. Aing neangan ketentraman can manggih-manggih. Ternyata nasihat sia rada asup. Teruskan coba nasihat sia, teruskan. Lamun bapa neangan ketentraman teh ulah ngadengekeun nasihat batur, sebab bapa nu bakal ngarasakeun. Tapi ai jalan-jalan mah tetep bae kudu menta ti jelema anu geus ngarasakeun ketentraman. Lamun bapak geus pernah jadi raja di kerajaan teu tentrem, ulah diteruskeun. Lamun bapak jadi jelema sugih teu ngarasa tentrem, ulah. Lamun bapak jadi jawara teu ngarasa tentrem, ulah. Nah, kasugihan, jabatan, kakayaan segala eueuh nentremkeun. Kuari bapak nanya ka jelema nu geus pernah manggihan katentreman, abeh bapak neruskeun. Ka saha aing kudu nanya? Ka guru kula bae. Ai sia geus tentrem can sia nanyakeun ka guru sia? Geus. Atuh ai geus batu teu kudu nanyakeun ka guru sia tuh ka sia bae bego. Waduh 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 waduh. Bener oge. Jawara mah sok kaya kituna tah. Nanya teh pinteran jawara sebenarnya mah. Dek naon aing nanya ka guru sia, ai sia geus nanya ka guru sia. Haju sia geus bagi katentreman tuh ka sia bae sarua bae. Lamun nanya ka kula mah kieu, bapa anu nyieun tentrem teh horenganan Allah. Atuh geus kudu muntayang ka Gusti Allah anu nyieun tentrem jeung nu bakal mele tentrem. Lantaran jelema teh aya anu sugih tentrem lamun muntayang ka Gusti Allah, aya jelema jadi pejabat tentrem lamun muntayang ka Gusti Allah, aya jelema ulah ngomong-ngomong kos kitu tolol. Aing geus jadi raja, aing geus jadi pengusaha anu sugih, balik deui balik deui balik deui, oh tentrem kajen teh dibulak balik dibulak balik moal aya kehem sia. Asana jawara ti Bandung ya kehedan kieu mah. Wah, wah tentrem kos kitu mah geus eta mah dunia aing kabeh. Dah, balik ka desa. Kuari mah atuh nu bakal mere tentrem teh Gusti Allah, atuh kuari mah ka Gusti Allah. Carana, carana. Nyaho aing geus kitu ge keur jadi pejabat ge aing ku tukang nasehatan batur. Ka batur aing tukang nasehatan. Nih saya raja harus manut kepada raja, tidak manut akan borgol lu. Aing tah paranti aing kos kitu mah. Ye, aing keur jujur mah jadi sugih ka batur aing sodako sia sodako sia ke tungtungna kakarak aing nu nganggeuseun tilok aing ge. Jelema nu ngarasa mah seuri. Tah, carana kumaha coba? Ya carana mah tetep bae kudu nyaho heula ka Allah. Ari nyaho ka Allah teh zat anu mukhalafah lil hawadits. Anu kabelah dituna Allah teh ngabogaan parentah jeung larangan, eta jelema nyaho ka Allah. Ketika nyaho kana parentah jeung larangan, parentah dilaksanakeun, larangan dijauhan, eta jelema nu nyaho ka Allah. Lain kiai, lain. Kadang-kadang kiai ge parentah Allah teu dilaksanakeun, larangan Allah dilaksanakeun. Di mana eta kiai kos kitu? Aya di Belaraja jeung di Cikupa kiai nu ngridit. Tambahna tambah tambahna tambah. Jadi berarti nyaho ka Allah, nyaho ka Allah. Allah teh boga parentah jeung larangan anak. Nuturkeun kana parentah Allah, ngajauhan larangan Allah, eta berarti wauh ka Gusti Allah, bakalna dibere ketentraman ku Gusti Allah. Can kaharti kehen. Aduh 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 aduh, cak wali asana aing ge. Talian aing ge. Terangkeun nu jelas. Terangkeun nu jelas. Geus rada geter wali. Lain deui cek kiai mah. tadi ngarti kuari henteu. Sana aing ge katalian. Kieu jawara. Ayo. Lamun urang dek ibadah teh berarti kan jalan-jalanna ibadah teh loba. Maksud loba teh kumaha? Aya jelema anu dibere tani ku Gusti Allah atuh jadikeun tani teh supaya ibadah ka Gusti Allah. Lamun aya jelema dibere dagang supaya dagangna jadi ibadah ka Gusti Allah. Lamun aya jelema teh kuari ngiai supaya ngiaina bener-bener jadi ibadah ka Gusti Allah. Carana kieu jelema teh dagang, ai dagang tadi titah ku Allah berarti nuturkeun parentah Allah. Di jero dagang teh berarti kan hayang untung nu bakal mereka untunganna tu Gusti Allah. Ini miti dagangna kudu ngarasa diparentah ku Allah, hayang kauntunganana eta teh ti Allah. Atuh kuari mah dagang teh dek dijadikeun ngadeketkeun ka Gusti Allah lantaran nu bakal mere untungna Gusti Allah. Geus atuh kuari mah dagang teh ngan sakadar zahir hungkul, horenganan jerona mah keur ngalaksanakeun parentah Allah. Allah nu bakal mere katentreman. Geus dibalik dagang teh menta ka Allah, ulah hayang duitna hungkul, nu mere duit Allah, nu mere untung Allah. Antum mantak naon mun tayang ka nu merena. Geus ulah wauh kana barang daganganana, ulah wauh kana kauntunganana, wauhkeun ka nu mere kauntunganana. Tah nasihat sia karak kaharti ku aing. Bener tah akur tah kos kitu. Terus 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 rada aing geus rada ngarti sia. Sia kadang moal ditalian ku aing. Lamun tani atuh tanah lagi kapan anu Allah, bibit lagi anu Allah. Meureun petani teh nu mantak tani teh hayang subur mahmur. Geus atuh subur mahmur anu nyuburkeun jeung nu ngamahmur teh keun Gusti Allah. Atuh berarti tani teh kan diparentah ku Gusti Allah. Anak itu berangkat tani sesuai jeung elmuna atas dasar diparentah ku Gusti Allah kan jadi ibadah anu bakal mere kasuburan anak Gusti Allah. Geus atuh ketika Allah mere ulah wauh kana pamerena, ketika parena bagus, ketika bubuahanana bagus, eta nu ngabaguskeun Gusti Allah. Engke bakal untung mun dijual, ulah neuleuh bagusna jeung untungna, tapi coba deuleu nu mere untung jeung bagusna, wauhkeun ka nu merena, ulah wauh kana bebereanana. Eta kakara ketentrem hirup mah kos kitu. Geus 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 kaharti ku aing. Tina sababaraha kiai teh teu kaharti nasehatna jak kabeh ge beureunanan hayang pamerena betak kiai tolol mah goblok boloon. Aing dinasehatan ku kiai mana bae ge tilok aing teh. Tilok ngurucud hate aing teh. Tapi nasehat sia ye kiai disiakeun ongkoh dikiaikeun ongkoh. Jawara mah kos kitu kiai ongkoh sia ongkoh. Karasa tah aing deuk nanya rahasia sia naon tak bisa nasehat sia karasa ka aing. Wallahu alam tama urusan Allah, abdi teh bisa ngomong ti Allah, digerakkeun ku Gusti Allah, diparentah nganasehatan ge ku Gusti Allah. Henteu asa kula nganasehatan teh lantaran atuh kula mah atas dasar parentah Allah asa ngarasakeun parentah Allah. Geus kula mah di mana ngomong teh asa dibarengan ku Gusti Allah, sebab di mata deuleu aya sifat deuleu Allah, di ceuli denge aya sifat denge Allah, di sisan ngomong aya sifat lisan Allah. Geus kabeh ge atuh lain nu kula, deuleu teh deuleu Allah, denge teh denge Allah, lisan teh lisan Allah, nyanggakeun sadaya-daya. Geus kula mah teu ngaku-ngaku. Oh paingan ai kiai nu itu nu mana nu aya digigit geus ulah sok macem-macem. Maksudna kiai nu mana nu sok mamaca eta kumaha? Eta mah jurig maca eta mah. Tuh aduh dibacaan oleh Tuhan Syekh Abdul Qadir Jailani anti dunia, ari nu maca na kekerwek kana dunia dikutuk, dikutuk. Ongkos ahli Quran lamun aya jelema maca Quran ngan sakadar ngabeberes makharijul huruf jeung lagamna, Quran bakal ngutuk ka jelema nu macana. Quran bakal ngutuk ka nu macana, ulah sambarangan. Wali mah kos kitu bahasa teu saetik qori anu dikutuk ku Quran. Quran kalamullah dipake lalagaan dikutuk ku Quran sorangan. Hakikatna ku Gusti Allah teu saetik qori anu dikutuk ku Gusti Allah. Cirina jelema nu dikutuk ku Gusti Allah, masa sia nu dipagahkeun Quran tapi hasud, masa sia nu dipagahkeun Quran tapi dengki, masa sia nu dipagahkeun Al-Qur'anul Karim tapi manehanana teu warau jeung ahli-ahli Allah, masa sia nu dipagahkeun Al-Qur'an tapi dadasekan dina dunia, bakal terkutuk ku Quran. Geus geus cek jawara teh geus kaharti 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 tah mulai ayeuna maneh teu meunang jauh ti aing, aing deuk ngaguru ka maneh. Henteu kula mah ka Mekah ieu teh jeung murid-murid kula, kula mah asal kula dilepaskeun, murid kula dilepaskeun, di samping murid kula ieu jelema-jelema nu aya dinya panglepaskeun, insyaallah gerege bakal dibere katenangan. Untuk tahap awal geus bae kabeh lepaskeun, ieu ge lain nang ente ngalepaskeun anak nang Allah lepaskeun tina bungahna dilepaskeun nyana bakal ngadoakeun ka anjeun, anjeun bakal meunang katentreman jiwa. Oh Masya Allah karasa kuai cek nyana wahai anak buah kabeh ieu lepaskeun kabeh. Aing mah kuari mah deuk ibadah ka Gusti Allah sesuai jeung petunjuk nyana, sia mah deuk nuturkeun los teu kajeun ka anak buahna. Sia deuk ka jawara terus sabodo. Cak anak buahna atuh mah nya dunungan ka Allah kami ka neraka moal kami ge deuk milu. Dongeng mah cepet haju jara di wali bae. Cepet. Kunaon eta? Guruna wali, muridna jara di wali. Jih. Atuh coba ge urang guru nulis kakarek sapoe dua poe ge alif geus rada beda. Urang atuh guguru asal aya guruan we beda kadeuleunang, ngeunaheun we kadeuna. Urang guguru kitu politik sebulan 2 bulan haju bagus bae politik haju ngarti. Guguru ekonomi nu mantak Haji Pedi mah rugi bae teu boga guru. Teu boga guru istiqomah dina ruginya mah. Ai kudu boga guru mah kieu carana kieu carana kieu carana kieu beda. Tuh. Nah, tergantung kumaha guruna. Nah, ieu guruna wali. Atuh nyana ge mengarah ka wali jawara cak jana di nagara aing kungsi, di usaha aing kungsi, di budaya aing kungsi, di memana ngagarong aing kungsi. Ternyata aing ngadengekeun nasehat-nasehat lain nasehat ahli Allah mah teu karasa ku hate aing, kakarak ngadenge nasehat nu karasa horeng nasehat ti ahli Allah. Aing kuari gurat batu moal ngajauhan ti ahli-ahli Allah ti ayeuna datang ka paeh diangkat jadi wali Allah kalaluar kabeh. Wow, bareng kalaluar eta kiai di talubruk be ku sabab anjeun kami salamet, ku sabab anjeun kami salamet. Eta jawara kararieu ratusan nu ditalian teh beres kabeh kabeh geus geus barali kabeh tinggal nyana nangkep kiai ku sebab anjeun kula ge salamet. Tuh kos kitulah. Nah geus teu kudu gabarengan kula, kula mah deuk berangkat ka Mekah. Nah ieu kumaha ieu hasil daripada dongeng eta horenganan dongeng dinasehatan jelema nu baduy macak nyana kitu-kitu bae, padahal mah jelema susah dinasehatan henteu bisa narima kana nasehat baduy mah kos kitu. Artina hijab kumaha aing bae emang diniatan moal narima nasehat. Ari ieu mah jelema nu geus ngalalana emang hayang nah hayang dinasehatan beda tah. Intina urang kudu boga kahayang dinasehatan. Adapun engke katarima jeung teu katarima mah tergantung urang na kumaha nu nganasehatanana. Ulah kieu aing mah pokona mah datang moal didatangan teu hayang. Eta jelema bloon tah kos kitu. Aing mah pokona mah moal bisa, moal aing mah. Datang ka pangajian moal, ngondang kiai moal aing mah. Eta ngaranna geus teu narima kana nasehat. Ieu mah meuleuwih kandel hijabna. Ya, aing udah datang ke pengajian ngadengekeun nasehat, adapun geus datang ka ditu mah kumaha aing bae. Datang, geus sia ngaji, ulah loba omong. Di mana ngajina? Kumaha aing bae cek nya teh. Neangan tiang di mana tiang. Maksudna geus pokona mah. Eta kos kitu. Jadi kieu kesiapan diri horeganan lamun diri siap menerima nasihat, narima jeung tarima mah kana nasihat urusanana lain deui. Ngan siap dinasehatan tanda ahli sorga. Tapi ketika geus teu siap dinasehatan, sanajan kiai kiai ge aya, aing mah moal daek narima nasihat ti sasaha, aing moal kajian buku mah ge. Sebab ilmu naon atuh jadi aing mah aya kabeh. Cilaka ya kiai. Cilaka ya kiai kos. Aing mah pokona mah dagang, dagang aing mah moal narima nasihat kan nu sejen aing mah geus kumaha aing bae mah. Eta ge cilaka kajian buku mah gitu. Cilaka. Geus datang ka innalillahi wa inna ilaihi raji'un, sakitu bae. Ti kudu narima kana nasihat. Mantak nu mantak jelema anu narima kana nasihat salamet aya jawara. Salat tilok, puasa tilok, judi terus bae. Tapi lamun muludan kondang kabeh. Mulud. Beli kebo, bensin, salah bahan muludan. Urang dinya ge kaget euy sia silok salat tilok puasa tilok semua ulah loba omong teu urusan aing. Nyana kan ngadengekeun nasihat. Oh iya iya iya, kebal-kebal kan nyaho berarti aing salah ieu. Padahal mah padahal encan nyana teh tobat mah, tapi geus ngarasa salah. Tah ngarasa salah eta lah nu mahal. Ngarasa salah eta lah nu mahal. Nu mahal teh eta tah ngarasa salah aing aduh salah ieu. Tah ku ngarasa eta tah salamet jelema di akhirat. Jih, anu bahaya ge je sia ka aing nasehatan emang aing salah. Dia atuh salah. Je. Atuh emang nu kampura sia aja pangeran. Tah aing mah teu ngarasa salah saeutik eta bahaya. Eta bahaya. Gitu. Kiai ge teh emang aing salah jan teh aing mah. Tuh salah aing mah. Kajian hukum ge sebab aing mah boga ilmu. Iya, kiai pinarakaeun ya kos kiai. Nah, iyalah sakumaha dongeng tadi nu hiji dinasehatan baduy susah nyada teu daek narima nasehat sebab teu siap dinasehatan jeung embung dinasehatan aing mah aing bae. Tapi ieu jawara geus kalalakon ka dieu ka ditu siap hayang dinasehatan mana nasehat anu asup ka jero hate aing mangfaat. Mudah-mudahan urang kabehan dijadikeun jelema nu narima kana nasehat, anu haus kana nasehat, sehingga urang dibere taufik ku Gusti Allah, disalamatkeun ku Gusti Allah. Wallahu a'lam.